Adanya mau ceng dia. Adanya mau ceng dah. Alhamdulillahilladzi Tadi dia dah. la ilaha illa huwa wa la raziqa lil ahya'i illa huwa wa la rahima lil amwati illa huwa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbubi la habiba illa huwa wa ala alihi wa ashabihi alladhina salafu dinal haqqi la dina illa huwa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah la malika illa huwa wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la syafi'a li khalqillahi illa huwa. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna summa innahum yawmal qiyamati inda rabbihim yakhtasimun. Al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, Inna allaha yarfa'u darajatal abdi fil jannah bistighfari waladihi. Al-hadith maknani wallahu a'lam wa rasuluhu bihaqiqatil murad labdaw wa ma'nan tabarrukan bidikrihi wa ta'abbudan bitilawatihi. Wa qala asy-sya'ir walau kunna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayy walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu ba'daka min kulli syai'. Lamun urang bada maut dilurkeun meureun maut kangenahan nu hirupna nanging urang bada maut ditanghikeun nya ditanya tina antara perkarana. Ba'da tahiyah wal ihtiram langkung dibayun urang sami-sami manjatkeun heula puja puji wa syukur hakikatna kadat Allah Rabbuna Ghafur. Sholawat beserta salamna al-makrunataini bita'dim mugia salamina selalu dan senantiasa tercurah dan terlimpah ka baginda Nabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kekantun ka segenap para kaula wargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, para tabi'in tabi'in, para aulia, para ulama, tuddu juga urang sadaya nu ngangkeun sabari umatna. Baku nama anu yukcruk kana galurna anu mapai kana tapakna. Mudah-mudahan urang oge sadayana tiasa kabulateran kasurambahan rahmat wa salamna Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala tangtosna oge ngalangkungan baginda Nabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amih
dina wengi anu kalintang bahagia sareng istimewa ieu ngalarasan wengi Rebo kaping 27 Zulhijjah 1443 Hijriah bertepatan oge sareng kaping 27 Juli 2022 Masehiyah. Urang sadayana hakikatna ditakdir ku Gusti Nu Maha Suci, diirodah ku Allah Subhanahu wa taala biasa kumpul ngariung hampak berbayar sarihaplah mubarokan mulia dina raraga ngahadiran peringatan haul almarhum pagarsa guru urang sadayana kersana Bapak Amil panginten anu haul anu kahiji. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang sadina ieu danget dihaplah mubarokan mulia ngalangkungan ieu acara sing jadi sababiah cukang lantaran kahiji tiasa ngengkeun rahmat oge ridona Allah Subhanahu wa taala. Kedua sing tiasa ngahasilkeun syafaatna jeung junana alam baginda Nabi Muhammad sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam. Atuh katiluna mudah-mudahan amaliyah urang sadayana khususna keluarga besar sahibul haul sing dicatat ku Allah sebagai amal anu soleh gesan jadi dakhirah ceng-cerengan sampun urang sadaya jaga di yaumul jaza. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Langkung tipayun disimkuring ngahaturkeun rebu-rebunya nuhun laksa ditaning kabingah kasaderek murotibul auqat pengatur waktu pembawa acara muqassimus saah anu anjeunna paratos masihan waktos kasimkuring kamuing jabung cumalapung sabda kumapalang saala kadarna. Mudah-mudahan ya waktos anu dipasieun kasimkuring Allah Subhanahu tabaraka wa taala ngajantenkeun kamanfaatan khusus kanggo simkuring pribadi umum kau para hadirin wal hadiratul rahimakumullah sadayana. Amin. Al-Mukarram pagarsa syaihi wa syaihinal mukarram Kang Haji ditambak baya. Oke Al-Mukarram para ajengan, para kiai, para asatid anu para sami nampak hadir di haflah mubarokan mulia anu moal kantos disimpusim kuring disebatan namina satu persatu kalayan tangtos oge teu ngirangan rasa hormat sim kuring kamarantenanana. Mudah-mudahan ku haladir lalu marantena dina ieu danget ka haflah mubarokan mulia ngahadiran acara peringatan haul pertama pagarsa guru urang sadayana kersa Bapak Amil sing nyanak barokah khususna ka sahibul hajat ka sahibul keluarga sahibul haul umum ka urang sami hadir di haflah mubarokan mulia. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke sajumlahna hadirin wal hadiratul rahimakumullah anu para sami nampak hadir di haflah mubarokan mulia partos nyolong waktos nyontang zaman ngahadiran kana peringatan usaha ageuna indallah wa indana. Mudah-mudahan kumpul ngariung urang ieu danget di haflah mubarokan mulia sing Allah Subhanahu wa taala anu marhumah perkumpulan anu disayangi ku Allah Subhanahu wa taala atau mungkin sapada beres di acara mudah-mudahan Allah ngajantenkeun kana riungan urang sadayana perpisahan urang sadayana tafarruqan anu ma'zuma yang nu diaping dijaring dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala simkuring ngaraoskeun reueus ngaraoskeun bingah anu amar wa tasuta bingah anu ka giri-giri bungah nu teu aya hinggana cek bahasa kolot baheula asa kagunturan madu kacaahan mutiara ningali keluarga almarhum anu di kanton sadayana kompak dikawit panginten istrina putra putrina mantuna segenap keluarga besar di kanton kompak dina ieu danget kanggo mieli. Ingat waktos ngantunkeun guru urang sadayana sepuh aranjeunana kersana Bapak Amil panginten haul anu pertama. Mudah-mudahan selalu istiqomah setiap tahun teras sinkron kau tiasa mieling miemut kana haul almarhum sepuh-sepuh anjeunna ku Allah Subhanahu tabaraka dipasan mirik rezekina kanggo ngalaksanakeun pelaksanaan haul salajengna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tangtosna oge ayeuna teu salit pengorbanan dikorbankeun ku segenap keluarga baik harta banda emutan targa jumlah dianggo ngayakeun ieu peringatan usik ageuna indallah wa indana. Mudah-mudahan sajabi dicatat sebagai amal soleh gesan dakhirah ceng-cengan sampun jaga di yaumul jaza
Oke Allah subhanahu wa ta'ala balaskan perbuatan saya marantanana ku balasan langkung berkah berlimpah di dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah naon rupi pengorbanan anu parantos dikorbankan ku marantanana tidak akan sia-sia. Insyaallah tidak akan sia-sia. Allah subhanahu wa ta'ala melalui baginda Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam anjeunna meningakeun ad-du'a'u was-shadaqatu hadiyatun ilal mauta. Doa yang dibacakan alhamdulillah malasim guling uping tadi di salah sawius putrana, bahkan di makom tadi alhamdulillah diauskeun pembacaan ayat-ayat Al-Qur'an juga hampir mencapai 2 khamatan, 2 khataman, sholawat jeung sajabina, bahkan marhaba, termasuk tadi pengintan bacaan Rotibul Haddad. Itu merupakan doa yang kita panjatkan ya kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala supaya pahala ganjaran balasan tina eta doa-doa nu kudu dipanjatkeun dikecol gorontorkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala ka Shahibul Hawal pakarsa guru urang sana kersana Bapak Amil. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Termasuk sedekah. Ad-du'a'u was-shadaqatu itu adalah hadiah, merupakan kado istimewa, kado yang sangat indah ilal mauta kepada ahli-ahli kubur yang telah wafat lebih dulu meninggalkan kita. Insya Allah numaki keluarga besar Shahibul Hawal ngahaja tikawit ngagaduhan rencana jeung cita-cita terlaksana dina yedak bahkan di kamarina keneh di kamarina keneh itu naon rupi dikorbankeun baik cai maupun cauna kueh jeung kuahna ya. Insya Allah semua akan dicatat oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan itu akan menjadi kebaikan, itu akan menjadi sababiah salah satu cukang lantaran kemenangkan jamitan kasalamatan dan kebahagiaan kanggo ahli kubur dihawalkan. Insya Alhamdulillah. Jangan berkecil hati dengan banyaknya pendapat-pendapat yang lain bahwa hawal dan doa ataupun sholawat itu tidak akan sampai ke kubur. Jangan berkecil hati dengan masalah itu. Hadirin jamaah rahimakumullah. Di kulli amal itu sawab. Setiap pekerjaan, setiap amal baik itu pasti mendapatkan sawab, pahala dari Allah. Di kulli amalin sawab. Setiap amal, setiap perbuatan, terutama perbuatan-perbuatan yang baik, perbuatan-perbuatan amal sholihah, insya Allah itu akan mendapatkan pahala dari Allah subhanahu wa ta'ala berdasarkan jenis amal yang kita lakukan. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam hadis qudsi. Hadis qudsi itu adalah firman Allah di luar Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ma takallamta bi kalimatin wala khatauta bi khatwatin illa wa ma'aka malakani yaktubani laka min khairin aw syarrin. Hartosna bisangam Allah subhanahu wa ta'ala, ma takallamta bi kalimatin, tidaklah Anda bicara satu kalimat saja, wala khatauta bi khutwatin, dan tidaklah Anda melangkah satu langkah saja, illa wa ma'aka malakani yaktubani laka, kecuali beserta itu, beserta Anda Allah tugaskan 2 malaikat. Ada 2 komputer yang sangat canggih yang bermerek Raqibun Atid. Ada 2 komputer yang sangat istimewa yang bermerek Raqibun Atid, yang selalu setia mendampingi dimanapun Anda berada, kemanapun Anda pergi. Maka malaikat yang 2 itu Allah tugaskan yaktubani laka, untuk menuliskan semua perbuatan amal Anda, min khairin, baik itu perbuatan yang baik, aw syarrin, atau perbuatan yang buruk. Semua ada catatannya. Tidak akan ada satupun amal kita yang lepas dari pengetahuan Allah. Tidak ada satupun amal perbuatan yang lepas dari pengetahuan malaikat. Kapungkur makin barudak suka nadom genya di nadom, masya Allah.
jeung pada marawa buku tulisan sadaya laku sarta kabeh pada ngaku kana saunggeulna buku si kafir kacida heran tuluy ngucap ka pangeran nasaha ieu gamparan nu nulis ieu lambaran amal abdi kabeh aya nu sae nu awon aya ayeuna sadaya-daya sim abdi teu bisa daya. Apalagi ketika nyawa sudah lepas dari badan, maut teh kasebatna menghadap Allah Rabbul Izzati, meninggalkan semua urusan duniawi, keluarga kita tinggalkan, saudara kita tinggalkan, tetangga baraya kurang dikantunkeun, dan semua kita tinggalkan. Dan nanti yang akan bertanggung jawab kepada kita adalah amal perbuatan kita sendiri. Amal orang baik anu bakal ngabela ka orang maupun ngajeremuskeun ka orang. Ketika banyak amal baik, amal soleh yang kita lakukan, maka insya Allah itu akan menjadi lawyer, akan jadi pembela kepada kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mati-matian. Hadirin rahimakumullah, ada salah satu kisah yang sangat unik. Dicarioskeun aya hiji jalma. Eta jalma keur waktu di alam dunyana lumayan rada barakajul. Tukang solok, tukang santok, tukang bobok, tukang tarok. Tukang morosotkeun tali anerok. Tukang nyolok liang orok. Henteu we tukang ada antai kotok. Iya. Hirup tunggul di parut catang di rantu tunggul digabruk anang catang dirompak. Mau bisa ngapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna li syuhudan, sesungguhnya aku punya saksi yang sangat banyak yang akan menjadi saksi terhadap amal-amal perbuatan kamu. Eta jalma ngalieu ka katuhung, ngalieu ka genja, mana Gusti saksi nu bakal jantan saksi ka diri abdi. Kata Allah, jangan jauh-jauh, anggota badanmu yang akan menjadi saksi terhadap kamu. Itulah mengisi firman Allah yang tercatat dalam Al-Quran, khususnya surat Yasin yang setiap malam Jumat kita baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Alaya al-yawma maknanya wallahu a'lam wa rasuluhu bihaqiqatil murad lafdan wa ma'nan tabarrukan bi dzikri wa ta'ammudan bi tilawati. Al-yawma, pada suatu saat nanti, kata Allah, pada suatu hari nanti, kata Allah, nakhtimu ala abwahihim, kami akan mengunci semua mulut-mulut kalian. Mulut yang biasanya kita bicara, bahkan banyak bicara yang dusta daripada yang nyata. Aya paribasa cekolot masuk ke baheula abong kena bibir teu diwengku letah teu tulangan. Ngawangkong sampai dong mentor asal saya naik dewe sekarang ingsun sadana sorangan. Kajian teuing asal geuna ehe kena teu geuna eon. Ya, yang sewaktu kita hidup mulut ini yang bicara. Tetapi nanti di akhirat nakhtimu ala abwahihim,
Kata Allah, kami mengunci mulut-mulut kalian. Mulut kalian tidak bisa bicara. Wa tukallimuna aydihim, dan kami menyuruh tangan-tangan kalian untuk berbicara atas perbuatan-perbuatan amal-amal kalian. Tangan yang akan bicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi terhadap amal-amal perbuatan kita. Cek leungeun teh kitu Gusti, muhun Gusti, ieu jalmi pa ieu jalmi teh panos maksana yang digawe zina, ngalakukeun perbuatan zina, Gusti abdi nu nyabakna oge, cek leungeun. Cek suku leres Gusti abdi bersaksi, aku yang melangkahkan kakinya untuk mengejar si perempuan itu. Cek panon kitu aku yang melihatnya. Cek mulut kitu aku yang merayunya dan sebagainya. Semua bersaksi kepada di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwa orang ini telah melakukan perbuatan-perbuatan zina. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikat, wa ya malaikati udkhulil jannah. Ya malaikati udkhulul jannah. Wahai para malaikat, masukkan orang ini ke udkhulin nar, masukkan orang ini ke dalam neraka karena perbuatannya. Nah, ketika orang itu akan dibawa oleh malaikat, akan dimasukkan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala, maka ada selembar bulu mata yang instruksi kepada Allah Subhanahu wa taala, acung-acungan salambar bulu panon hadirin. Cerita bulu panon ya Rab, instruksi ya Rab, abdi tiasa nyarios Gusti, bisa nama Allah, silahkan, apa yang akan kamu bicarakan? Punten Gusti, sanes Gusti parantos nyarios sing saha-saha jalma gitu, anu nangis karena sieun ku Allah Subhanahu wa taala sampai banjir air matanya membasahi bulu-bulu matanya, maka kata Allah, akan kamu selamatkan orang itu dari adabku, akan kami selamatkan orang itu dari adab siksa api nerakaku. Iya kata Allah. Hari itu kumaha Gusti abdi bersaksi, kata bulu panon, laras ya jalma teh tukang solok, tukang santok, laras ya jalma teh baraga jul, laras ya jalma teh nakal, tapi abdi bersaksi pada suatu malam, ting malam naon, ting malam Rabu, ting malam Jumat, pada suatu malam orang ini pernah nangis karena takut min khasyatik, karena takut, karena sieun ku Gusti, karena sieun ku siksa Gusti. Nangis Gusti sesengukan dia jalmi, tengah peting jemblang-jembing hudan, ceri ka Allah, ingat karena dosa, sieun ku Allah, sieun ku adab Allah, ku sabab ceri nepi ka abdi kebanjiran ku cai matana Gusti. Yakin nggak haraus ku abdi, ieu jalmi pernah nangis karena sieun ku Gusti, sieun ku adab Gusti. Abdi sorangan, abdi jadi nu ngaranna pana Gusti. Itu catatan, mangga Gusti tinggal di catatan buku amalna. Allah menyuruh malaikat untuk membuka buku catatan buku amalnya. Malaikat, coba buka. Apakah benar orang ini pernah nangis karena takut oleh aku, takut oleh siksa aku, takut oleh azabku? Dibuka teh ku malaikat, memang laras. Laras pisan. Pada satu malam dia pernah nangis karena takut oleh Allah, takut oleh api nerakanya Allah, takut oleh azab Allah Subhanahu wa taala, sampai air mata membanjiri semua bulu matanya. Itu laras Gusti, cek malaikat, laras Gusti. Ieu jalmi tengah peuting jemblang-jembing, gugah, nangis Gusti, sieun ku Gusti, sieun ku siksa Gusti, sieun ku api neraka Gusti. Oh, kalau begitu, karena innallaha la yukhliful mi'ad, gitu. Allah itu tidak akan mengingkari sebuah janji yang telah diikrarkan, gitu. Misalkan Allah, orang yang nangis itu karena takut olehku, akan aku selamatkan dari adabku, akan aku selamatkan dari siksaku. Cik Allah, malaikat tong tulus dibawa ke neraka, gantikeun ayeuna mah bawa ieu jalma teh ka mana? Ka surga. Alhamdulillah. Ditulungan ku naon Bapak? Ku bulu panon, walaupun hanya satu lembar saja.
Sementara badan-badan yang anggota badan yang lain bersaksi kepada Allah atas keburukannya, atas perzinahannya, tapi ada satu lembar bulu mata yang merasakan basah kuyup karena nangisnya orang itu. Alhamdulillah, jadi sababiah cuma lantaran diselamatkan Allah dari adab neraka, diganti ku Allah tidak tadinya ahlus sakawah jadi ahlus sa'adah, tidak ahli neraka jadi ahli surga. Alhamdulillah, maka tongkat hati. Wadah tahu tapi fatwatin, dan tidaklah Anda melangkah satu langkah saja, apalagi kepada kebaikan. Berjalan kaki kita dari rumah ke masjid untuk berjamaah, dari rumah ke madrasah untuk thalabul ilmi, dari rumah kita ke tetangga untuk bersilaturahmi, untuk menghadiri peringatan haul guru kita. Nah, itu insya Allah ada catat. Insya Allah dicatat oleh malaikat. Dicatat oleh malaikat merupakan amal baik kita, yang insya Allah pada suatu saat nanti akan kita sama-sama rasakan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atas perbuatan baik kita. Maka terus dikati. Tadi antawisna hadirin rahimakumullah. Yang penting, sebagaimana ada satu tulisan yang termaktub tuh ya di pesantren Gelar, tiada gading yang tak retak, marilah kita mawas diri. Gitu. Introspeksi diri, mulailah dari diri kita sendiri. Ya. Seorang mubalik, seorang dai, seorang kiai, seorang ajengan, insya Allah akan berhasil dalam misi dakwahnya. Andai kata dimulai dari dirinya sendiri, bukan dimulai dari orang lain. Ketika dimulai dari dalam, bukan dimulai dari luar. Palingan cekolot ulah sok jadi kiai aju. Ai kabaturnya angan, mana sorangan? Poe. Ari kabatur mah bisa mamatahan. Kabatur mah bisa ngelingan semata dirinya dan keluarganya. Nah, tidak seperti yang dikatakan terhadap orang lain. Maka harus dimulai dari dalam, mulai dari kita sendiri. Insya Allah seorang mubalik akan berhasil misi dakwahnya, misi tablignya. Seorang dai akan berhasil misi dakwahnya ketika dimulai dari dalam, bukan dimulai dari luar. Dimulai dari ibda binafsik, ya, mulai dari dirimu sendiri. Itu selaras dengan firman Allah, amar Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Bisa nama Allah, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum, jaga diri kalian. Pertama itu diri kita sendiri, bukan menjaga orang lain. Ku anfusakum, jagalah diri kalian, wa ahlikum, dan keluarga kalian. Naro, dari api siksa nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah dimulai dari dalam, dimulai dari diri kita sendiri. Jangan dimulai dari orang lain. Kalau kita sendiri sudah, keluarga sudah, baru kepada orang lain. Tuh. Ulah mimiti ka batur, ari keluarga sorangan engke bakal dibalikkeun ku batur oge. Ari geus dibalikeun ku batur lamun urang sadar. Tamporapan jadi kebang berbuah bulat gitu nya. Iya, gitu. Lamun urang dimulai dari luar, dimulai dari orang lain, tidak dimulai dari diri sendiri. Engke di batur dibalikeun, mane mah bisa we ka batur, ari mane sorangan. Ari keluarga mane, ari anak mane, ari pabajikan mane geuning kitu. Nah, tetapi kalau kita mulai dari diri kita dan keluarga kita, mau dibalikin ke batur, dan orang halus, dan keluarga orang halus. Ini yang harus jadi gitu pegangan bagi kita semua. Gitu, ya. Yang penting kita bisa melaksanakan dua perkara. Karena Badul ulama mengatakan, semua perkara itu kembali, semua pekerjaan, innal a'mala, sesungguhnya setiap peramalan itu tarji'u ila amrain, akan kembali kepada dua. Satu, hablum minallah, yang kedua, hablum minannas. Orang yang istimewa, orang yang baik itu adalah orang yang baik dalam melaksanakan hablum minallah, juga baik dalam melaksanakan hablum minannas. Baik dalam urusan vertikal,
baik dalam urusan horizontal. Baik terhadap hablum minallah saja, tapi jelek terhadap hablum minanas, itu juga tidak baik. Gitu. Atau sebaliknya, alus ka jelema ngan goreng ngan ulang ngomong ke Allah, ngomong. Baingan atau baingan Sayyidi Abdul Qadir Jailani Qudiyahiro, beliau mengatakan manusia itu dibagi 4 bagian. Manusia dibagi 4 bagian. Yang pertama kata Tuhan Syekh, aya manusia aya jelema anu lahu lisanun bila qalbin. Aya jelema anu hanya punya lisan saja tapi tidak punya hati. Aya mau gitu. Boga lisan unggul tapi tidak boga hati. Mari kita rinci dulu. Lisan identik dengan manusia, hati identik dengan Allah. Ya. Lisan identik dengan rasa, kalau hati identik dengan perasaan. Lamun jalma boga lisan teu boga hate, berarti jalma anu alus jeung hablum minanas unggul gitu. Tapi goreng ngalaksanakeun hablum minallah. Orang yang hanya punya rasa unggul tapi tidak punya perasaan. Nu akhirna sahaok kadua gaplok. Ya, tidak merasakan, tidak punya perasaan untuk merasakan perasaan orang lain. Lahu qalbun lahu lisanun bila qalbin, jalma kahiji adalah jalma hanya punya lisan saja tapi tidak punya hati. Artinya hanya punya rasa dan tidak punya perasaan, hanya baik terhadap manusia, tapi sayang jelek terhadap Allah Subhanahu wa taala. Apakah itu orang yang baik? Tidak. Yang kedua, lahu qalbun bila lisanin. Nu kadua jalma teh aya nu boga hate tapi teu boga lisan. Hanya punya perasaan tapi tidak punya rasa. Artinya bisa melaksanakan hablum minallah tapi tidak bisa melaksanakan hablum minannas. Bagi orang-orang tertentu mah, orang-orang yang kelas kakap memang baik itu, karena mereka sudah tidak membutuhkan hubungan dengan hablum minannas, senang menyendiri, ujlah, ngahulwa, ya sejatinya. Tapi lamun terucap kerenaon bagi bangsa urang mah, bangsa cacing cau cara urang, itu teh goreng. Orang yang hanya bisa punya hati saja tapi tidak punya lisan, yang punya perasaan tapi tidak punya rasa, artinya hanya baik terhadap Allah tapi sayang goreng jeung dulur bertempur jeung tatangga para saya ka ilmu bapak tengah hormat eta hablum minanas. Itu teh goreng. Lahu qalbun bila lisanin. Golongan kedua, manusia ada yang hanya punya hati saja tapi sayang tidak punya lisan. Hirupna manusia telanggeng di dunia, tekau boga harta ngajak gelut mitoha. Eta teu ceuk teh nya kitu. Sakitu eta mitoha teh gede jasana. Duh karasa pamerena hayu diajak gelut si eta mah. Gitu. Yang ketiga, ada orang yang lahu lisanun wa qalbun. Nah, inilah yang istimewa. Golongan ketiga adalah manusia yang punya lisan dan punya hati. Manusia yang punya rasa dan punya perasaan. Manusia yang bisa melaksanakan hablum minannas, juga bisa melaksanakan hablum minallah. Kainung bapak tunduk ka guru ngahormat jeung dulur akur jeung tetangga karena parasea. Sili aping, sili jaring, sili geuing, sili elingan, paantai-antai tangan, pahaya-gaya leungeun, paantai-antai tangan, sili bantu, sili becaan. Tuh. Di samping baik terhadap manusia, juga baik terhadap Allah Subhanahu wa taala. Salatna tara kaliwat, puasana getol, ngajina daekan. Nah, itulah orang terbaik, itulah orang teristimewa. Ya, insya Allah itu. Nganuk
di baraid deui palias deui ge golongan anu kaopat. Golongan kaopat mah jelema pang bedegong-bedegongna. Jelema pang teu ceureut-ceureutna. Jelema nu pang baragajul-baragajulna. Naon sababna? Golongan kaopatna nyata manusia, orang atau jalmi anu la lisana wala qalba. Jalma nu teu boga lisan, teu boga hate. Orang yang tidak punya rasa dan tidak punya perasaan. Cek pasok pisau dari Mandewanya bakal kerja jadi gubernur Jawa Timur. Aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu. Punya rasa dan punya perasaan. Artinya orang yang baik pelaksana hablum minan nas juga baik melaksanakan hablum minallah. Ya teman gue capadeun, ya sama istimewa. Lain gitu nu kaopat mah. La lisana wala qalba, teu boga lisan, teu boga hate, teu boga rasa, teu boga perasaan. Jeung dulurna hirup teu akur, loba bertempur. Jeung tatangga loba parasea, teu kaop ningali tatangga maju. Teu kaop ningali tatangga sukses, teu kaop ningali tatangga berhasil. Lain bungah kalakah ngewa, kalakah benci, tamanna zawali nikmatil ghair. Selalu menginginkan hilangnya gitu nikmat ya atau kesenangan di orang lain. Orang hasud itu. Gitu. Tatangga meuli motor, manehna teu gedah cicingna. Tatangga meuli kulkas hot and cool, manehanana nu paranas tirisna. Tatangga meuli AC, meuli kipas, manehanana nu kagerahanana. Itulah tanda orang hasud. Ya, paingan pisan Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeun ningakeun ka salah satu sahabat gitu kan Syekh Muawiyah, kata Rasul, "Ya Muawiyah tuh. Wahai Muawiyah," kata Rasul, "Iyyaka wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Wahai Muawiyah, kade maneh boga sifat hasud. Kudu sieun maneh lamun boga sifat hasud. Nyata hasud teu kapilah batur maju, teu kapilah batur sukses, teu kapilah batur berhasil, bergegel dina hate teh. Mengkal dina hate teh. Tuh. Iraha batur cara urang, lain urang cara batur. Gitu. Nah, maka kata Rasul, wahai Muawiyah, takutlah Anda ketika punya rasa sifat hasud terhadap orang lain. Kenapa? Fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab. Sabab sifat hasud mah matak ngadaharan kana amal-amal kasaya nu mesti dilaksanakeun ku urang. Engke nalika wal kubur sumbul amal, kubur adalah petinya amal urang dibuka. Ya. Dibuka peti amal urang teh ganjaran salat eueuh. Ganjaran ngaji eueuh. Ganjaran puasa lapur, ganjaran tolab ilmu sirna. Tuh, Gusti ka mana ya ganjaran-ganjaran amal abdi? Da abdi teh perasaan mah bageula geus hareup diambil salat berjamaah abdi getol, shalawat abdi daek, Quran ku abdi dihanca. Sedekah abdi rutin, tapi ka mana ya pahalana Gusti ka mana? Teu aya kieu ya. Gitu. Bisa ngam Allah ngalawan malaikat. Bener mana digetol baheureuh di alam dunia. Tukang sholat, tukang ngaji, tukang tahajud, tukang duha, tukang baca Quran, tukang sholawat. Ngan hanya kalma pagawean alus mana dibarengan jeung sifat goreng mana. Gitu. Sabab mana boga sifat hasud ka batur. Gitu. Jadi amal mana didaharan ku sifat hasud mana tah cik Allah. Gitu. Ganjaran sholat mana eueuh kur capek gawe nabe unggul. Tarang lebih ka dudus, tarang entur lebih ka dudus, tarang lebih ka dangkal, lebih ka sujud ke Allah. Tapi pahala yang ganyan teu aya. Naon sababna? Didaharan ku sifat hasud maneh. Maneh osok puasa fardu, osok puasa sunat Senin Kamis, sok puasa Yaumul Bid jeung sajabin-jabina. Tapi pahalana eueuh, ganjaran teu aya. Sabab maneh boga sifat hasud ka batur. Maca Quran maneh eueuh, shalawat maneh eueuh, sedekah maneh eueuh. Lamun dek dicontohkeun,
mana teh bener ke waktu di hal hidup di alunya daek atau melak lele, melak lauk kan hanya kalau maneh melak lauk dibarengkeun jeung serona. Maneh ngingu hayam mana hanya ka diingu jeung careuna. Gitu. Nalika batur panen, urang ge panen, eueuh lauk eta. Dibedahkeun teh kolam teh dibedahkeun emang teh eueuh laukna sabihan didaharan ku sero. Nalika panen hayam, eueuh teu bisa panen, hayam nabeak sabidaharan ku careuna. Mun maneh boga sifat hasud, sagetol apapun maneh, serajin apapun kamu laksana amal soleh, tetapi kalau Anda punya sifat hasud, maka pahalanya akan sirna, akan hilang begitu saja. Jadi ibarat orang melak lauk, dipelak jeung serona. Ibarat orang ingu hayam, diingu jeung careuna. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Itulah orang hasud. Ya, yang tidak bisa melaksanakan hablum minan nas. Saja getol ibadah, getol sholat, getol ngaji, getol puasa, kan hanya kalau goreng jadi tetangga, hasud kata tetangga, dolim kata tetangga, wajahna. Lihat taga jalanan. Gitu. Mudah-mudahan orang ditebihkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala sifat hasud. Ketika kita melihat orang berhasil, melihat orang sukses, melihat orang senang, justru kita harus senang. Kudu bangga, kudu atau sugan ya inyem-inyem mun atau ibatur maju manya urang boga tetangga maju, boga tetangga beunghar ke urang eueuh teh sugan urang bisa datang ka nginjem gitu. Lain malah dibencian. Matak lamun jalma hasud mah moadekeun beunghar. Orang yang hasud itu tidak akan kaya selamanya. Bakal pakir hidup kesanang-nang lamun jalma sok hasud ka batur. Naon sababna? Tong beuring rezeki batur rezeki maneh dibikeun ku Allah ka jauh dihasudan. Ini pernyataan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, rizqul hasid lil mahsud. Rizki na zaman sok hasud ka bapak tadi di urang di loh mahfuz dicawiskeun. Ieu tangtu tadi di urang ngan ku sabura boga sifat hasud ka batur teu tulus dipikeun ka urang. Dipikeun ka jalma dihasudan ku urang. Ai jalma dihasudan mah mungkin maju we. Mungkin sukses we, mungkin berhasil we. Ari mana mah atung-atung eneh we gitu. Bahkan semakin terkikis, bahkan semakin habis, semakin terkuras. Kuain sifat hasud ka batur. Tong boreng rezeki batur, rezeki mana ge eueuh. Inilah orang yang suka hasud. Mata hasud teh salah sawios ummahatul khotoya. Ini kata Rasul. Ummahatul khotoya salah satu biangna kasalahan teh tilu. Yang pertama al-kibru, takabur, sombong, arogan, bangga diri, asa aing. Nu katilu, nu kadua khirsu, kasengsrem. Gitu, arubah bisyai minggoi dina di akibatihi. Cinta kana hiji perkara tanpa memperdulikan akibat. Nyata kumaha teh ya. Lah kumaha lah. Lain kayak kumaha. Yang ketiga, biangnya sifat khotoya itu adalah al-hasadu. Sifat hasud. Siapa orang yang paling pertama punya sifat kibru, takabur? Itu adalah iblis alaihi la'nah, malaikat ijazil. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan orang manusia pertama yang bernama Nabiullah Adam alaihissalam di surga, dikumpulkan semua malaikat, baik malaikat langit, malaikat bumi, malaikat daratan, lautan, awang-awang, cipaduasana, kecuali malaikat hamatul arsy. Allah sudah semua kumpul, lalu Allah menyuruh semua malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam. Ya malaikat isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Kenapa iblis tidak dikecualikan? Aba wastakbaro wa kana minal kafirin. Yang pertama mempunyai sifat takabur itu adalah hasud. Dengan ketakaburannya, oleh sebab kesombongannya, kearogannya, maka iblis dilaknat Allah. Cek Allah, fakhruj fa innaka rajimun ila yaumil qiyamah. Keluar iblis Anda dari surga. Anda rajimun ila yaum, terkutuk, dilaknat sampai hari akhir. Tuh, usabab boga sifat sombong, usabab arogan, usabab takabur, iblis dilaknat. Iblis saja yang notabene adalah malaikat, bahkan pernah jadi dosennya malaikat. Kusama bukan sifat sombong, sifat takabur. Nah,
dilaknat ku Allah, apalagi kita. Komo orang mah teu naon-naon. Apa sih yang akan kita sombongkan? Nu beungar layak sombong teu dari nu urang. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Kita baca Kang Haji ini. Saur Kang Haji Oma Irama. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Teroreng tuh. Aduh. Derajat manusia di sisi Tuhannya itu karena takwanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Tuh. Hidup mama pagar sama bagelatnya mah hidup letik tek sobaran laut ngagedean sing alus murni sobarna tek coba beruah limbah. Hidup gede kade koret, harta anjeun teh titipan. Jangan merasa memiliki. Ya, ketika kita punya sifat merasa memiliki, bakal koret. Bakal koret. Infak teu daek, zakat teu dikaluarkeun, sumbangan nyumbang embung, sabenaon merasa memiliki asa nu aing, asa nu dewek, sawah-sawah dewek. Dipacul-pacul ku dewek, dipelakan ku dewek, diurus ku dewek, dipanen ku dewek, nama kudu bikin sawah ka batur, dan nu dewek. Rasa memiliki. Bukan rasa memiliki, tapi harus punya rasa dititipi. Semua ini adalah titipan, semua ini adalah amanah dari Allah. Jangankan harta Anda, termasuk diri Anda sendiri, keluarga Anda, istri dan anak Anda, itu adalah hunna amanatun min amanatillah. Itu semua adalah amanah, titipan yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Pengen mubalik dai kondang sejuta umat, gitu. Almarhum Kiai Jainuddin MZ, ya, gitu. Hidup mah kudu jadi tukang parkir, tukang parkir, gitu. Mobil banyak berjajar, motor banyak berjajar, jadi kesombongan enggak? Naon sababna? Dan tidak merasa memiliki, hanya merasa dititipi, terjadi sombong. Nah kalau mobil lonyot mata dicekap, akan baik, kali itu dewek. Baik kalau orang merasa memiliki bukan merasa dititipi, waduh, nanti kalau gitu pan, gitu, poho itu poho iya, ya, tanpa namung sholat mau ngaji teh, gitu. Padahal salah sawiya supaya jadi ahli surga teh, gitu. Katiluna leungit harta, hanteu was hantenya, tibatan tinggal sholatna. Lima waktu berjamaah, dengan rasa bingung, dengan rasa susah, dengan rasa mengkel, dengan rasa amek, dengan rasa rupak, dengan rasa gelisah, gaduh, galau, sebab itu semua adalah amanah dari Allah, titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Si iblis pada rasa diri, pada selalu aina teh ya, nggak sombong, mata arogan. Yang kedua, Yesus kasang salam, selalu panggilan apa sifat hirsu Nabiullah Adam alaihissalam. Ketika salah istrinya ibu kita semua Sayyidatuna Hawa radhiyallahu anha terbujuk oleh rayuan iblis alilana untuk mengambil buah khuldi di surga, gitu. Dengan tujuan, dengan harapannya itu kasang salam. Sabab cek iblis, mana nyaho teh eta panglaman cara Allah wala taqrabu hadhihi sajarah. Ye ngarana eta buah teh buah huldi aiman huldi teh langgeng. Lamun maneh ngadar buah eta bakal langgeng di surgana. Sedangkan maneh mah bakal jadi khalifah fil ard. Bakal diturunkan ke alam dunia. Sedangkan di dunia teh Hawa can aya sasaha. Gitu. Sangat ribu beda jeung di surga segala nyampak segala aya. Maneh bakal diturunkan ke alam dunia mata teu meunang ngadar buah huldi. Saran ti dek, bilang cek imun cek bahasa Sinangka teh namanya. Saran tidek, mun maneh mau diturun ke alam dunia, hayang salawasna di surga, halah buah eta pada kau dilarang.
gitu terbujuk oleh rayuan iblis alina. Nah sampaikan mereka carogena Nabi Adam gitu. Nabi Adam dia langsung kuku iblis mah teu beunang. Ai ku istrina ku Siti Hawa mata keloba itu suami takut istri teh gitu. Abdi mah cenah eta mah suami takwa. Takut sama yang tua kan haji. Iya, gitu. Takut sama istri. Gitu. Ku pamajikan baik kumis baplang sangat ulang gitu. Tapi itu pamajikan ngarumpuyuk. Allahu Akbar. Nah iya. Di Siti Hawa mah kagoda beunang geus suganinya. Urang teh wagah kalam nya bukan duaan mah urang di dunia bari segala hese segala eueuh segala susah urang mending di surga geus urang ala. Nu katiluna ummahatul khotoya itu adalah hasad. Nu pangheulana boga sifat hasud teh nyaeta salah sawios putra Nabi Adam dengan Qabil. Gitu. Qabil, si Qabil hasud terhadap saudara kandungnya sendiri, terhadap adik kandungnya sendiri yang bernama Habil. Hai sukotala Habil. Ketika si Habil membunuh saudara kandungnya Habil itu karena hasad dan itu karena hasud. Lamun jalma geus katuan sifat hasud, eueuh dulur, eueuh batur, eueuh tatangga, eueuh baraya, eueuh kolot, eueuh anak disiksa. Itu karena hasud. Nu akhirna iblis alilana dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam boga sifat hirsu yang sampai dibuang ke dunia 40 tahun dipisahkan sama istina oge. Teu dihijikeun. 40 tahun tidak bertemu. Nangis kepada Allah, sujud kepada Allah dengan mengatakan Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Begitupun Qabil karena hasud terhadap Habil berani membunuh Habil pada notabene itu adalah adik kandung sendiri yang pada akhirnya dia celaka. Nauzubillah summanau. Dan 3 sifat itulah yang harus kita jauhi ya. Nu kudu urang dijauhan ulah nepi ka ayatnya diri urang. Hiji, sifat takabur, jangan merasa memiliki, harus merasa dititipi. 2, sifat hirsu, hade bukan sifat kasantram, toma gitu. Cinta kan diperhatikan memperhatikan akibatnya. Yang ketiga, hade bukan sifat hasud, sabah hasud teh batak ngadaharan karena ganjaran-ganjaran amal sae urang. Nauzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Hadirin wal hadirat jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rupina ala kadar pengisian di simkuring cekwen sakitu kirang langkung hapunten anu kasuhun ampun anu kateda upami teh meh lepatna baik dina pembacaan ayat suci Al-Qur'anna, hadis nabina, bahasanana muroban kali sajabina mangga ulah kira-kira agi malum jemar panu-panu kata hobi khusus ka Sayyidul Mukarram pangarsa guru urang sadaya sanakan haji teu baya ulah kirang hapunten karena kalepatan simkuring atau laras nama sama tempat taufik inayah di Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan janten kamanfaatan yang kamaslahatan khususna kalau diri simkuring pribadi umumna kanggo padarea sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Usikum binafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun wabillahi taufiq wal hidayah wa kadzalikal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.